Bang. TK aya aya. Moal batuk moal. Mungkin penyakit ya. Terakhirnya balik di kota apa jalan? Aduh, rek kumaha ya? Ngomong-ngomong gawe di mana ya? Ah, apa lawa ah? Gawe. Ngomong-ngomong Mawa TSC atuh. Oh iya TK eh. Palingannya paling rokan nu kieu. Lain wae eta. Wah, gawe di mana eh? SD kok. Kumaha deh mama TK. Ya gitulah. Lama itu di Jakarta Wak. Nah, namanya di Jakarta. Ya gawe nih. Ye. Lah. Wah, Ah, rek karek balik ke lawa ah. balik ke mana sih? Kenapa sih teh? Sare paling gitu. Ah, sare maksudnya mah geus teu aneh lah. Dah. Ah, Ah, deket yakin bangun sama sare teh budak teh. dewa rek isin. Dewek. Musuh mun sia mah. Balik kada Banyinang kota. Jadi mah kumaha urang wasan ye kieu wae malah. Semangat untuk hidup. Ayo sia Allah, duit kehet. Ah, karek balik pan sia mah. Kota lieur eh da mah eta mah heuh nya. Kena mere. Kudu mere ka urang mesen eh naktir baso atuh baso Mang Udun di ditu. Eh, mantap tuh. Hah? Kira teh lah berangkat mah, Pak. Mau ijazah ijazah naon, Pak? Atuh goblok sia mah. Ka aing mah urang gawe sempak aing teh hayang. Hah? Ijazah nomor kan. Ijazah naon? SDG. S1 lah heuh. Eh. S1. S1 deh hiji. Deh hiji ya. Hiji. Oh, gitu. Aing buka on nama itu. Balik. Balik wae. Beak misalnya. Balik ah. Dibawa dulu sama jeung aing sih. Angkat gitu we. Lumayan orang tiluan ya bubar we orang ya. Balik ayo. Sudah akhiran aing. Wah, korek na euy. Ah, ieu mah anu nuliskeun euy korek seharga 80 juta. Ah, cek lege ieu mah geus moal salah ieu curiga ieu. Halo lagi, Halo, oi. korek dek di mana? Sia masuk nuduh-nuduh deh kak. Coba telepon budak. Si Rian juga ke si Rian, telepon. Sia mau nuduh-nuduh teu ka dek ah. Goblok sih mah. Oh, halo atuh lah. Oh, si jomblo sabun. Ya lah, kedeung urang telepon, geus heula. Heeh, heeh. Oh, coba coba telepon budak. Oke, heeh. Siap, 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 siap. Ah, aing. Cek aing saha? Paling di sawah telepon ke dek. Ah, telepon si jomblo sabun ah. Halo jomblo sabun. Saya nyolong korek aing nya. Anu ah. Korek. Ah, itu mah teh nyopot budak meureun. Wah. Saya ngawadul meureun lah. Ah, saya merisi aing ah. Game heula ah. Isi. Beler, beler. Halo, halo. Nah, ini budak teh. Baru mah. Tuh, buka dek ah. Parisan kieu kumaha wah? Kemarin budak nu lain. Teu boga. Bawa hiji mah. Oh. Tadi dibawa deui. Bangke urang minta ka saha teh. Dek mawa ieu rokok hiji soalna. Urang minjem ka saha gitu kasih Minjem naon? Minjem ieu korek. Assalamualaikum. Eh, Ayo. Marah teh, Wak? Geus kok ada ya tuh, sungut ya. Gawe rokok. Itu mau hiji soalna rokokna. Nah, Urang teh kah? Ayo. Mau rokokna. Rokok ijar teh. Sesa tadi. Oh, sisa tadi euy nang sisi ya. Sawah Agung. tadi. Nang ngilap. Sawah. Bangke urang urang ini mah. Korekna. Heeh, join we. Eh, ahlan wa sahlan. Eh, wah. Iya gede nu Wah, korek tuh, Wak. Hah? Wah, korek tuh. Jojo mah korek. Leungit. Lagi di mana itu? Iya, iya. Wah, mau rokok tuh, euy. Ah, korek. Wah, ah, wah. Itu deh. Ngamen leungit. Lagi di mana, wah? Masuk, guys. Murah, wah, kan. Murah meureun. Wah, leungit di mana, Wak? Iya teh. Murag meureun mah. Yo mereka. Sok Herman. Eh heran Wak. Mana tuh? 80 juta lah kemarin. Harga 80 juta beli di mana gerge Wak? Lapor tadi dia kemarin harga 80 juta teh. Saha teh nu nyolong nya? Antara maraneh eta balik. Deki mawa kur mawa rokok hiji ya. Minjem dek ka saya rokok ekor itu. Semuanya sih gamlah sabun. Lah. Mama. Mama mah. Budak ah, ulin. Si bayar kan datang dek ka dieu. Jomblo sabun dia sibuk. Jomblo karatan. Goblok sih mah waktu teh ka kitu. Sabun, sabun, sabun teh di bola. Oh, di kieu kieu Wak. Dek ka. Makan sia. Assalamualaikum. Salam. Eh, teh geuning Wak. Udah diomong. Pengamen iya iya pengamen dahlan. Aduh, dek ka. Tenang. Alhamdulillah. Kemana wes tadi? Kenalan ya, kenalan ya. Ah iya kan. Ngocok aja. Peler gitu mau ngocok ya. Deka ganteng Wak. Tinggal lengan. Ayo. Deka Jalan gitu. Aduh, deka mah. Tinggal lihat tuh. Toge Wak. Ah, ditinggal lihat nih geuning. Ke dieu. Radio kasih radio. Wah, korek teh euy. Korek Dek hayang dia mawa hiji rokok ya. Bahaya sih tadi. Asap ah ya euy sungut ya. Leungit lagi. Hah, leungit gitu. Entong nggak dobol. Nah, iya Wak. Wah, kuning halus ya Wak. Padus penanya. Para duit tetep meuli teh. Baru itu main Wak. Aduh, wah deka euy. Rokok ge eueuh, boga tinggal deka euy. Lain aku sabun, lain sabun Wak euy, aduh. Kumaha nya euy? Toko salah Wak. Oh lah, Lumpat kan. Wah, gedang eta eta na gedang ya. Ya segar. Wah, aku udah ngalamun dah. Oh, ayo gini euy. Untung-untung ge, Pak. Hiji bungkus. Piring pay deka euy. Atuan lumayan Wak euy. Ketemu ka duit deka ya. Aduh. Milu gawe. Naik ke sempak. Toko sempak. Ganti ya Deka embung toko sempak mah euy. Lamun toko kutang mah ayo deka. Oh, nama sekali ya. Kayaknya tak. Aduh, deka. Balik teh mawa hiji gitu. Anjing ada tambahan baca. Betul apa aki bawa. Wah, mau kita korek. Wah, bener Wak. Wah, kemarin kieu ya ieu. Eh, Wak asa nu kieu. Mana ieu? Gimana sih ya? Mana? Gimana ieu? Oh, iya. Loba beureum nu kitu teh wale niki unggul. Beda lah, beda. Beda Wak kualitasnya ya Wak. Minyak lain itu kene. Udah kan bisa hurung seuneu. Emang korek kudu teh hurung seuneu. Eh, siapa Wak? Pasti. Nah, Nanti mana ya? Wak. Iya, iya. Kau mereka. Perlu ya, perlu ya. Perlu ya Wak. Ya, gas ya. Ya, urusan ya. Makan ya. Dulu Orang ya. Orang gesek lah. Sana lagi. Sana iya cuman ya budak pikiran we mawa lah. Cicingkeun we mah ya. Keur ngumpul-ngumpul nih isi kan. Oh, ya mah Nyebar ya mah ya virus. Ayo lah. Ayo, Gimana bro syuting lagi ini? Aduh, sampai maghrib nih. Mantap kali. Gimana, Bro? Bro, gimana, Bro? Kita ke maghriban nih, Bro.